Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du. Para guru, para kasepuhan, jamaah pangaosan rahimakumullah. Puja puji syukur selalu senantiasa tong hilap urang panjatkeun ka Allah anu Maha Ghafur. Shalawat sinareng salam mugia salamina dicurahkeun ka baginda urang sadaya yakni Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katut ka para keluargana, para sahabatna, sareng ka para pengikutna anu setia sampai akhir zaman. Jamaah pangaosan anu mulia, alhamdulillah dina dangatan ayeuna urang tiasa patepang deui dina raraga diajar ngaji. Anu mudah-mudahan ngajina urang dibere kemudahan kagampangan ku Allah subhanahu wa ta'ala. Anu mana insyaallah wongen ayeuna urang ngali kana surat Al-Kahfi. Anu mana minggu kamari waktos dilebak alhamdulillah surat Al-Mulk parantos beres. Ayeuna kana surat Al-Kahfi, surat anu ka 18 lebet kana juz anu ka 15. Upami di dieu halamana halaman 293. Mangga urang kawitan. Allahumma ftahna hikmata wa syawalina rahmatika wa zalina manasina ya dzal jalali wal ikram. Nawaina taqarruban ila Allah bi tilawatil Qur'an. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya amin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala abdihil kitab. Ala abdihil kitab wa lam yaj'al lahu iwaja qayyiman liyunzira ba'san syadida. Qayyiman liyunzira ba'san syadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin. Wa yubashshiral mu'minina alladzina ya'maluna as-solihati anna lahum ajran hasana. Makisina fihi abada. Shadaqallahul azim. Allahumma arhamna bil Qur'an. Mangga urang tingali hurufna panjang pondokna hiji-hiji. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Letik alna terus ulah dipantulkeun majana. Alhamdulillah la dua harkat lillahillazi zal gede zi santos mata baik harap nangharpan alif anu bisa kalimatna eta ngaranna mad jaizmon fasil ikhfa azala zai azala ala ain ala dua harkat mata baik
amb qalqalah pantulkan macana amb abadihil al-qamariyah abadihil kitab. Lamun waqaf orang didinya tak nak jadi mad ari sukun be nak jadi qalqalah